wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina binikmatil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila akhiril ayyam, amma ba'du. Ashhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Wa qala ta'ala aidan, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidaw wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi bi'idnihi wa sirajan munira. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tazawwajun nisaa fa innahunna ya'tinakum bil mal. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sadatina ashabi rasulillahi ajmain, amin. Allahumma ja'al ijtima'ana hadha ijtima'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqam ma'suma. Allahumma alif bainahuma kama allafta baina Nabiullah Adam alaihi salam wal Hawa. Allahumma alif bainahuma kama allafta baina Nabiullah Yusuf alaihi salam waz Zaliha. Allahumma alif bainahuma wa ahbabtahuma kama allafta wa ahbabta baina nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wal Khadijatal kubra. Au kama allafta wa ahbabta baina sayyidina Ali karramallahu wajhah wal Fatimata Zuhra. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin birahmatika ya arhamar rahimin. Hadratul mukarramin, para alim ulama, para kiai, para ajengan, para masyayikh dikawit nu sepuh dugi kanu anom, wabil khusus para masyayikh nu parantos nampak hadir dina haflah nu insyaallah mubarakah tur bernilai ibadah. Nusami sadayana kusim kuring dihormati
Mudah-mudahan melalui acara pengajian dalam rangka tasyakur walimatul urus nu dikaitkeun sareng ni'emut karena dipedalkeunana junjunan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan nu kempel ngariung di dieu sadayana singkengeng tambih kemuliaan ti Allah Subhanahu wa taala. Para zuama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, dikawit Bapak Ketua RT, Ketua RW, Bapak Kadus, kupanten hadir, Bapak Kepala Desa, berikut aparat desa naon pangaresa? Desa Kertajaya yang sama-sama kami hormati. Sumbangsih doa bagi mereka, mudah-mudahan aranjeuna senantiasa oleh Allah diberikan kekuatan dohir sinareng batin sehingga tiasa nyandak masyarakat menuju jalan nu dipikaridho ku Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus yang saya hormati Sohibul Bet, Sohibul Gernaka keresana Bapak Haji Kayat Suranto beserta Ibu Rioh Aris Tania. Mudah-mudahan yang pertama kita doakan hajat beliau, resepsi beliau, walimah beliau pertama ditampi dicatat ku Allah sebagai amal anu soleh. Yang kedua, apapun yang dikorbankan oleh beliau, karena setiap acara tentu adanya biaya. Sebagaimana keterangan mengatakan likulli syai'in ma'unatun, sekecil apapun acara yang diadakan oleh siapapun tentu memerlukan biaya. Oleh karena itu, mari kita sama-sama doakan naon rupi biaya nu dikorbankeun ku Sohibul Bet Bapak Haji Kayat Suranto beserta Ibu Rioh Aris Tania. Mudah-mudahan ku Allah dibalas kalayan balasan anu berlipat ganda. Doa yang terakhir, semoga kedua mempelai yakni Cepripal Pauji dengan berpasangan Neng Siska Diani dari Sukabumi, yang kebetulan tadi saya berbincang dengan Bapak Haji Kayat, kebetulan Sukabuminya Salabintana, Kampung Salaawi, yang kebetulan kalau tidak salah salemur sakecamatan sadesa sareng kampung pun bojo mung tekantos pancakaki yang begitu lebar, karena saya sudah dipanggil oleh Al Mukarram untuk naik panggung. Jigana lamun diadak-adak mah jigana rada adak ya. Itulah manusia. Maka pantas Nabi mengatakan kullukum min Adam wa Adam min turab. Kullukum kalian semua min Adam. Nenek moyang kita ini semuanya adalah dari Adam alaihis, wa kullukum min turab. Manusia yang hidup di muka bumi ini semuanya dari tanah. Teu aya nu didamel tina tarigu aya teh aya. Eta aya. Semuanya dari apa? Dari tanah. Ternyata kalau kita selusuri, lamun cek urang Sunda mah pancakaki, jigana diadak-adak mah masih saruntuyan. Memang keterangan tidak salah. Kullukum min Adam, kita semua dari Adam. Adam dari tanah, kita pun dari tanah, dan kita akan kembali kepada tanah dengan satu ayat innalillahi wa inna ilaihi. Kita doakan pasangan Cepripal Pauji dengan Siska Diani, antara dua hamba Allah dari Kiara II dan Sukabumi. Mudah-mudahan membangun rumah tangganya mawaddah, sakinah, warahmah seperti rumah tangga yang dibangun oleh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak lupa juga dari kedua orang tua Neng Siska, Bapak Asep Dedi
dan Ibu Atika yang menurut informasi beliau akan kesini lagi di perjalanan. Mudah-mudahan perjalanan beliau menuju Kiara 2 diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak lupa saya sampaikan jazakumullah ahsanal jaza kepada Bapak Haji Wawan dan Ibu Hajah Enti yang telah menghubungi kami dan Kori untuk memberikan ceramah malam ini di Kiara 2 dalam rangka tasyakur walimatul urus dan dikaitkan dengan peringatan Maulid baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kebetulan beliau baru tahun ini pulang dari tanah suci. Mudah-mudahan dijadikan hajjah mabruroh dan haji yang mabrur. Dan kita doakan Sohibul Bait Bapak Kayat Sunarto beserta Ibu Rio tahun yang akan datang beliau akan melaksanakan rukun Islam yang kelima, munggah haji. Mudah-mudahan berkah ieu pengajian anjeunna ku Allah sing diberangkatkeun. Mudah-mudahan anjeunna ku Allah sing diberangkatkeun. Nu kempel ngariung di dieu sing dinasibkeun tiasa zarah ka tanah suci. Haroyong ke Mekah, Bu. Atos daftarna. Jadi kakarak hayang. Sakitu ge sudah uyuhan. Bapak-bapak, ibu-ibu, wabil khusus para masyayikh, para tokoh masyarakat Sohibul Bait yang saya hormati. Kumpul kita malam ini kalau digaris bawahi adalah ibadah, betul? Muludan adalah ibadah, nikah adalah ibadah. Pertanyaan yang sangat sederhana, kunaon jelema make kudu ibadah? Urang dieu masih ngeureuh ibadah. Eta nu teu ngawaler bangun teu rumasa. Urang dieu masih ngeureuh ibadah. Urang dieu bade eureun ibadah. Oh jadi arek hirup saumur-umur. Selama hayat di kandung badan kita komitmen kepada Sang Pencipta, Sang Khalik, Allah Subhanahu wa taala. Komitmen kita manakala kita melakukan sholat, setelah kita melakukan rukun sholat yang kedua, takbiratul ihram dengan kalimat Allahu. Setelah takbiratul ihram ada yang disebut dengan doa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Seluruh hidup kita persembahkan kepada Sang Pencipta Allah Rabbul Alamin. Jadi selama hayat di kandung badan ulah waka eureun ibadah lamun nyawa can dicana ku Allah. Laras, Bu? Pertanyaannya, kenapa manusia harus ibadah? Sebab tidak ada instruksi dari Allah di luar manusia dan jin instruksi ibadah. Ibu ari domba kedah ibadah tuh. Lamun domba dititah ibadah cek domba kumaha wuduna. Setelah wudu lalu masuk kemana masuknya? Tidak ada instruksi satu hewan ibadah. Yang diinstruksikan oleh Allah untuk ibadah cuma dua, minal jinnati wan nas, jin dan manusia. Hari nu ngariung di dieu jalmi manusia, nu ngariung di dieu makhluk kasar, makhluk halus. Saya tanya, yang kumpul di sini makhluk halus atau makhluk kasar? Alhamdulillah. Berarti orang dia sudah menyadari atas kemanusiaannya. Syekh Taklim pernah mengatakan, man aropa nafsahu faqad aropa rabbahu. Barang siapa orang yang sadar atas kelemahan dirinya, maka akan menerima keagungan Allah. Jadi nu ngariung di dieu mah makhluk kasar, sanes makhluk. Lamun makhluk halus berarti dulur nisan ririwanya. Bapak dan Ibu, pertanyaan yang sangat sederhana, kenapa manusia harus ibadah? Jawabannya sangat sederhana pula.
Jawaban dari pertanyaan tadi ada dua. Yang pertama, manusia harus ibadah karena kita diciptakan oleh Allah Subhanahu. Laras nu ngariung di dia didamal ku Allah. Nu teu ngawalor bangun teu pati sadar. Yang menciptakan kita Allah atau siapa? Dalil secara akurat di dalam Al-Qur'an, pertama, wallahu akhrajakum mim butuni ummahatikum. Wallahu lan utawi Allah, akhrajakum telah mengeluarkan Allah kepada kalian semua, mim butuni ummahatikum dari batin, dari perut, tina patuangan ibu kalian. Jadi awewe mangan sakadar ngaheujeunkeun nu ngabijilkeun masaha. Kajian teh ngaheujeun nyaan lamun ku Allah teu dibijilkeun aya orok nu teu bijil. Aya orok saha? Banyak wanita yang menghabiskan tenaga, bahkan pakai obat, didoping oleh kesehatan, ngaheujeunna supaya nyaan. Cek Allah ulah bijil, akhirnya tenaga habis, dia meninggal dunia. Naudzubillahi min. Aya istri nu ngantunkeun sabada ngalahirkeun aya. Aya istri nu ngantunkeun nuju ngalahirkeun aya. Saya tanya, wanita yang mati lagi melahirkan atau wanita yang mati setelah melahirkan, cing kira-kira eta istri anu bahagia anu rugi? Saya tanya, yang bahagia yang rugi? Itu tergantung pandangan dari sudut yang mana. Kalau memandangnya dari sudut agama, Rasulullah mengatakan ayyumamroatin matat muddata wiladatiha matat syahidan. Ada lagi keterangan yang mengatakan ayyumamroatin matat yauma nifasiha matat syahidan. Barang siapa wanita yang mati tatkala melahirkan atau mati setelah melahirkan di hari nifas, matat syahidan, wanita tersebut akan mendapat pangkat dari Allah mati syahid. Jadi keur awewe malamun hayang maot syahid teu kudu milu ISIS ka Timur Tengah. Betul? Sekarang banyak yang mengajak ISIS, banyak. Hati-hati guys, orang Sukabumi mah kiara dua ulah kabawasa kaba. Lamun hayang menang jihad, lamun hayang menang ganjaran maot syahid, geus we sing minang ngajuru kitu we geus. Ayo saya tanya, mending indit ke Timur Tengah membangun senjata mending reuneuh. Ayo mending mana? Tuh geuning bapak-bapak mah mending reuneuh. Barang siapa wanita yang mati dalam keadaan yang dua matat syahidan, matak istri mah hayang ka surga teh babari, talunganan keneh lalaki rada hese. Matak lamun awewe hayang ka surga, ibadah tepat getol, tahajud jarang, duha kadang-kadang, ngaji ge ari daek, ngadoa we ka Allah, ya Allah abdi teh ibadah mah goreng ka surga mah hayang, tapi tetep abdi ingin solusi yang lain, mudah-mudahan geus ngajuru abdi pae. Tapi aya moal nu ngadoa kitu. Moal atuh karunya ka salaki. Nari nungguan 40 poe teh teleng-lengan kitu. Taros ka pamegat bapa lamun ngantosan 40 poe ba'da wiladatiha Gusti nu agung di tengah jalan nempok ucing nonggeng teh jiga nangtang. Saudara, benarkah kita diciptakan oleh Allah? Mari kita lihat surat Al-Baqarah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nas ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum. Kata Allah, ya ayyuhan nas, wahai manusia. Menurut tafsir Al-Itqan fi Ulumil Quran, kalimat ayat Al-Quran yang diawali dengan ya ayyuhan nas berarti makiyah. Karena pembagian ayat Al-Quran yang notabene nya 30 juz, 114 surat, 6.660 ayat terbagi dua, yang satu makiyah, yang satu madaniyah. Padahal di dalam tafsir Al-Itqan fi Ulumil Quran ada tempat yang ketiga
yang dijadikan tempat penurunan Al-Quran adalah Syam, tetapi tidak ada istilah Syamiyah, cuma dua, Makkiyah dan Madaniyah. Apa takrif Makkiyah? Makkiyah adalah setiap ayat dan surat yang diturunkan oleh Allah melalui malaikat Jibril alaihissalam, disampaikan kepada baginda Nabi besar Muhammad dalam keadaan qoblal hijrah, sebelum Nabi hijrah dari Mekah ke Madinah disebut Makkiyah. Kalau Nabi sudah hijrah ke Madinah disebut Madaniyah. Perbedaan antara Makkiyah dan Madaniyah, kalau Makkiyah ya ayyuhan nas, sifatnya umum, universal, karena di Mekah jelema segala aya, mukmin aya, kafir aya, musyrik aya, munafik aya, nu bager oge aya, nu bangor oge aya, nu sok seuri aya, nu sok camerut. Jadi di Mekah mah waktu harita segala aya, black we negara Indonesia aya, di Indonesia segala aya, nu bageurna aya, nu bangorna aya, aya nu ngariung di dieu giliran nu mana. Alhamdulillah, ternyata Kiara 2 insya Allah balager sarara, hidup Kiara 2 camplang hari dibawa ngangkat lengan dina ngaji mah meni camplang, beda dina kampanye. Dina kampanye mah ya Allah, komo lamun dina kampanye dibakar kalimah takbir, turun ke jalan demo ngarana eta nu takbir ager-ageran, Allahu Akbar, diisuk nepi ka burit ager-ageran takbir ari salat henteu edan teu saha ada nyebut si eta molotot ka dieu deui, si eta atuh kauwi. Ya Allah, Allahu Akbar, polisi sampai turun dalmas 2 pelpot. Cek polisi, dek ini ada apa? Jangan berbuat anarkis, Indonesia adalah negara hukum. Kalau ada permasalahan, wasyawirhum fil amri, kita musyawarahkan, kita duduk bersama, kita bicarakan, Indonesia negara hukum. Dikitu-kitu teh Pak kalah emosi, Allahu Akbar teh kalah make peureum. Allah Rabbul Alamin, cek nu demo Allahu Akbar, eta kalimat Allahu Akbar teh bari ngasongkeun peureum kana iruh. Cek polisi atuh demo ka dewek-dewek oge Islam. Untung polisi na tukang ngaji, cek no demo Allahu Akbar, cek polisi sami Allahu liman hamidah, bubar dah demo. Artinya filosofinya, kita hidup jangan mengikuti hawa, kita hidup jangan mengikuti emo. Tidak ada urusan yang selesai dengan emosi. Justru manakala kita berbicara emosi, yang kecil akan semakin besar, yang besar akan membludak. Tetapi manakala kita menghadapi sesuatu dengan kalimat ilahi, insya Allah kunu ikhwana, kita akan menjadi bersaudara. Ya ayyuhan nas, wahai manusia. Karena di dalam Al-Quran manusia itu bahasa Arabnya ada 3. 1 nasun, yang kedua basyarun, yang ketiga insanun. Pertama tadi naon Bu? Ahuleng. Nuka 2 molotot. Yang pertama nasun, artinya Kenapa kita disebut nasun? Nasun diambil dari kata nasya. Apa nasya? Nasya itu pelupa, si horeng bener jelema mah loba po. Komo kana hutang. Nupang minang nama poho kana naon. Komo lamun nu dihutanganana inung bapa Allah. Lamun anak ngahutang ka inung bapa majarkeun teh papanggih lunas asa eueuh ti dituna. Aya tina kamusna boga hutang papanggih lunas aya teu aya. Tapi lamun nu boga hutangna bapak kanu jadi anak, kira-kira bapak boga hutang kanu jadi anak sok lunas ku papanggih tara. Allahu Akbar, eta nga SMS teu anakna minantuna sapoe eta nagih hutang ka bapana aya sudah 12 likur. Aya yang teh ditanya ku bapana, "Yeuh, maneh teh ku kitu-kitu teuing ka bapa, teu cara maneh boga hutang ka bapa?" Pak ulah loba omong. Anak boga hutang ka kolot, harta anak, harta anak lain nu kolot dikitukeun mah bapana ngahuleng tah. Laras teh. Harta kolot nu saha? Inung bapana maot jatuh warisan ka saha? Ari anakna maot bapana kabagean moal. Moal komo lamun anakna lalaki. Filosofisnya adalah naon nu rek dialap manfaat ti anak urang lamun anak urang teu soleh.
Yang menjadi manfaat dari anak cuma satu, waladun solihun yada'ulah, punya anak yang soleh yang mendoakan. Lamun urang teu boga anak nu soleh, maot hartana lain ka bapakna ka sahana. Ulang. Mudah-mudahan anak urang sing saroleh, amin. Hoyong gadung urang kali nu soleh. Hiji, perhatikan pendidikan. Pendidikan menurut ajaran Islam bukan tatkala keluar lagi dihamilkan harus dididik. Kumaha carana? Satu, wanita yang sedang hamil harus memperbanyak baca Al-Quran, amin. Aya di nu hamil, aya nu hamil didoakan ku sim kuring sing cinta Quran, amin. Di urang mah lain cinta Quran, nu hamil teh kalah cinta sinetron. Aya sinetron ka dia, aya Haji Muhyiddin, aya leres ya, aya kene, aya anu bager pamajikanna saha? Buluk meni Hajah Rumi cenah. Minantuna nu soleh teh saha? Ya Allah, si Robi meni apal ieu sararea. Anu goreng bangusna teh awewe teh ngawangkong teh menikah kos jiga karbit adet jeung cai teh si Atikah sa teh. Aya hansip nu sok ngariweuhkeun teh si Kardun. Kata cenah kiai ge bangun apal, bangun asok nongton sim kuring mah terus terang ari nongton matarangan sok maturan pamajikan. Panari pamajikan malabil harus dibimbing. Mana cirina labil? Aya aturan awewe ningali sinetron bari ceurik, aya urang dieu ningali sinetron bari ceurik, aya ngaguku we ceurik cek carogena mamah kunaon make ceurik karunya eta Haji Rumi ngan di doliman cenah ku Haji Muhyiddin. Tapi der teh kiai nerangkeun neraka di masjid nalika majelis talim, aya ibu-ibu nu ceurik teh aya. Nama kitu ara kiai nerangkeun ibu ngawangkong arek nyambung ti mana? Aya sakalian ibu-ibu ceurik keur mingguan ece sinanteun ngaos teh ceurik. Ece mah ceurik teh bukan dengan ayat, bukan dengan hadis, tapi aya SMS tipun anak mama buburu geura balik di imah aya tukang kiri diet cenah deui. Nasia maka disatukan menjadi ensen. Nasia artinya lupa, manusia ini pelupa, maka oleh Allah diterangkan di dalam Quran, wala takum minal ghafirin, wahai manusia jangan menjadi manusia yang pelupa. Sabab biasana nu sok cilaka mah jelema nu poho laras Bu. Deh enakna teh hajenti enakna ngaos di sisi jalan kita seueur iklan. Ya anggaplah iklan lah. Jadi tatkala iklan lewat mau balik kan bisa minum. Laras Bu, laras. Wala takum minal ghafilin, kata Allah, wahai manusia janganlah Anda menjadi manusia yang pelupa. Sabalikna sing loba eling kalau wadhkuru dzikran katsira. Elinglah, ingatlah kepada Allah kalawan ingat anu loba. Maka di dalam Al-Quran Allah menginstruksikan ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Zikirlah kepada Allah supaya nguatkeun hate. Jadi lamun hate hayang senang sing loba eling ka saha? Bu, mending loba duit mending teu boga duit. Boga duit jeung teu loba duit nalika sare tibra mana? Jelema tos ngajual sawah 100 juta, 2 gepok teuneun hanapeun risbang tibra moal sarena. Nepi ka isuk teh aya nu ngagebligap kana bedog di toong teh rona. Kurumrang piring murag di tempo teh ucing, tungtungna mah disiksa nepi ka subuh teu molor melean naon. Jelema boga duit 1.500 teuneun hanapeun risbang, aya nu gublag-geblig hudang moal. Boboro nu gublag-geblig nu adan subuh teh kadenge. Parat kita molor 3 jam 8. Di mana letaknya bahagia? Bahagia bukan dalam harta, bahagia bukan dalam pangkat, bahagia bukan dalam kedudukan, tapi bahagia ayana bidzikrillah kusabab eling ka Allah. Amin. Mudah-mudahan nu ngariung di dieu termasuk jelema nu areling ka Allah. Amin. Karena kategori manusia terbagi 3, hiji nu eling, 2 nu teu eling, nu katilu nu edan eling. Sabaraha Bu? Hiji nu eling, 2 nu teu eling, 3 nu edan eling. Ieu nu ngariung di dieu kira-kira golongan nu mana? Bukan edan eling. Jadi urang mah kadang-kadang dan kadang-kadang eling. Awewe sok eling lamun honor jebrong.
yo salaki balik usaha mawa duit angka hiji nolna paseren-seren, angka na di Kiara 2 nolna di Pelabuhan Ratu, mawa 2 gepok 2 juta, oh servis teh, papa baru datang ya, eta teh kereling, oh mau segala diasungkeun, papa mau minum yang dingin, mau yang hangat, mau yang keruh, mau yang putih-putih. Dari teh malam Jumaah Gusti jam 7:30 cangking salaki geus dicolokan, papa kita tidur siang-siang ya, eta teh keur naon tah? Kereling honorna gede, jo teh salaki balik usaha mawa duit angka 502 gambar monyet, eta awewe ngadadak eling ngadadak teh eling, urang mana ku ngerakeun ngadadak urang Sukabumi dah Kiara 2 ke Sukabumi udah nanya, eta awewe ngadadak tuh eling. Ada iklan lagi, mohon maaf. Eta we cirina teh eling teh jam 8 usalaki ditepak teh tak-takna lain ngalayanan kalah nyiku ngajedog harareudang tong tual toel honor gope coo jempol edan juga. Eta ngaranna nu teu, tapi mudah-mudahan Kiara 2 semuanya menjadi manusia nu eling ka Allah, amin. Ya ayyuhan nas diambil dari kata nasya, manusia itu pelupa, betul. Yang kedua, nas diambil dari kata kirata, manusia itu diambil dari 2 kata, mananusia, betul. Laras. Nama ke mananusia da urang waktu borojol tina beuteng indung nyanakna naon teu. Lamun aya orok barang bawa tina jero beuteng indung kira-kira rajet moal tah. Saha nu rajet teh? Nu rajet teh orokna liang orokna. Cacak-cacak awewe lahir tidak bawa apa-apa. Gurrun muhajjalin cuman anggota badan. Teu saeutik wanita setelah melahirkan ada yang dijahit aya teu. Sakitu teh orokna teu mawana naon. Betul? Manakala manusia sudah dewasa dalam segala bidang, dewasa dalam kedudukannya, dewasa dalam jabatannya, dewasa dalam hartanya, dia berani sombong dan takabur di hadapan Allah. Cek Allah teh mananusia, mana kaboga maneh. Da sadayana ge kagungan Gusti, maka manusia diambil dari 2 kata manusia. Kata Allah, ya ayyuhan nas, wahai manusia, ubudu, ibadahlah kalian. Karena kalau kita garis bawahi permintaan Allah kepada kita cuma 1, ibadah. Beda jeung kahayang urang ka Allah kaitung henteu. Kaitung henteu. Memeh boga hayang boga, geus boga hiji hayang sabaraha? Geus boga 2, geus boga 3. Naon teh Ustad hartosna? Oh gitu we. Jadi jelema mah kahayangna moal eureun, da ngaranna ge jelema hir. Selama hayat dikandung badan, keinginan manusia tidak akan pernah berhenti. Eta kabeh ge meureun ditakdirkeun, diijabah, dicumponanana ku Gusti. Permintaan kita terhadap Allah banyak. Allah menantang kepada kita, ud'uni astajib lakum. Wahai manusia, apabila anda banyak keperluan, ud'uni, doalah, angkatkeun leungeun ka urang, ku urang ka Allah. Urang dieu masih ngeureuyeuh ngadoa. Masih lamun dinu tahlil, lamun tos salat maghrib aya berjamaah 4 jajar nu ngiring wiridan ngadoa jeung kiai sabar urang. Bukan duaan. Eta nu duaan teh nu anom nu sepuh. Rata-rata nu kolot, ari kolotnya tawehh aya istighfar katalar. Bahan untuk membaca istighfar sudah lemah. Akhirnya maca istighfar teh ngahiung. Kadenge ku barudak ngora, cek budak ngora, wah nanahonan make ngahiung di masjid. Bebal ganeng ulah loba omong daripada masjid jempling mending ngahiung bebal sia. Eta kira-kira masjid mending ngahiung mending jempling. Nah isukan mah di Kiara 2 daripada jempling geus ngahiung. Heueuh baturna pegat tukang putu cenah ngajedog di Paimaran piraku teh ngahiung tina subuh teh. Saudara-saudara, permintaan Allah kepada kita cuma 1, ubudu ibadah. Kasaha ari ibadah, robbakum ka pangeran. Pertanyaannya, siapa Tuhan kita? Dijelaskan oleh tafsir setelahnya, alladzi khalaqakum. Tuhan kita adalah Tuhan yang menciptakan kita.
Sebab di muka bumi ini banyak Tuhan tapi tidak menciptakan, sebaliknya diciptakan oleh manusia. Laras Pak? Aya di luar umat Islam nu ngaku pangeran tapi aya nate lain nyeun tapi dieun. Laras iklan lagi. Kenapa Haji? Iklan teh ti kiri ti kanan jadi minengnya. Banyak saudara yang dianggap Tuhan tetapi bukan menciptakan tapi diciptakan aya. Kita kembali kepada sejarah 1700 tahun yang silam. Sebelum lahirnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Makkahul Mukarramah, Ka'bah yang ada di tengah-tengah Masjidil Haram, satu bangunan kebanggaan umat Islam. Siapa yang tidak bangga dan tidak senang dan tidak rindu manakala manusia akan diberangkatkan ke tanah suci? Dulu di sekitar Ka'bah bapak rame na teh lain kuno tawaf, tapi rame na ku patung ku tapekong nu aya di sakurilingna, nepi ka ahli sejarah menghitung patung dan tapekong yang dianggap Tuhan oleh mereka jumlahnya 360. Sim kuring ngawas kitab sejarah, kenapa ini terjadi? Patung tapekong yang dianggap Tuhan oleh mereka sampai jumlahnya 360. Kapungkur ibu sinareng bapak, setiap warga Mekah upami bade ibadah per kelompok mawa pangeran. Misal RT 1 saaleutan manggul pangeran hiji, tancepkeun hareupeun Ka'bah dimerekan weh dina beuheungna teh pangeran RT hiji. Jual deui kelompok masyarakat RT 2 manggul pangeran, dimerekan pangeran RT 2. Setiap orang yang datang ke Ka'bah semuanya bawa patung, puguh mungkin tambah poe teh patung mungkin loba. Bapak Ibu, upami eta budaya Allah tidak melahirkan Rasulullah, akidah dan ideologi masyarakat nepi ka wayah kiwari model kitu. Setiap jelema nu reka masjid kudu mawa patung, jigana sabulan eta masjid pinuh ku jelema, pinuh ku patung. Jelema kabagian salat tong hari ganing masjid make pinuh ku patung, cacak masjid kosong eta manusia haranyat ke masjid menang hararese di ditu di Kiara 2 di dieu mah alham lohor aya, asar aya, maghrib isya subuh aya, nyari waktu nama aya da moal kiamat ngeuteun nu eueuh teh manusana ieu. Betul. Saya mengharap dan kita berdoa sama-sama semoga seluruh masyarakat muslim khususnya Kabupaten Sukabumi termasuk manusia yang cinta masjid, amin. Cinta masjid, amin. Di dia bapak-bapak aya mingonan aya, ibu-ibu aya mingonan. Saya tanya bapak dan ibu jamaahna seueur mana? Ieu mah jempling duanana pun sarua pewotna. Seueur bapak seueur ibu. Alhamdulillah, tapi saya tidak habis pikir ibu yang kompak, ibu yang semangat, tapi kunaon eta di neraka loba awewe asup ka neraka. Euy. Aya kasih mah jempling euy. Padahal di dunia ini wanita ini kompaknya melampaui laki-laki, betul? Sok tingali upami di lembur aya nu teu damang nu kompak ngalongok saha? Salakina sok ngaleut tara. Bapana rek ngalongok tatangga heuh mamah we ti heula kos manehna moal nu gering. 1 minggu kemudian ada informasi bapana tatangga nu kululuk mamah dilongok teh maot rek ngalayat moal mamah we ti heula kos nu moal modar. Sok kompak ngalayan saha? Nu kompak ngaleut ka majelis taklim saha? Beres ngaji nu kompak ngomongkeun batur saha? Kita mana ngaku gini kan? Saudara-saudara, Rasulullah pernah berpidato di hadapan para sahabat. Wahai para sahabatku, ada apa ya Rasulullah? Saya lihat ternyata penghuni neraka kebanyakan wanita. Para sahabat bertanya, ya Rasulullah, ada apa sahabat? Nah eta awewe nu asup ka neraka teh tara salat getol salat.
nah hatara puasa rajin puasana, nah hatara ka majelis taklim pangheulana panglobana pangkompakna tahara sodakoh pambageuna nah make loba asup ka neraka. Apa penyebab utama? Cek Rasul, penyebab utama awewe asup ka neraka sabab loba awewe nusok goreng bangus ka salaki. Jempling kacentang mah kita bangun rumah saya rumah saya itu rumah saya kena itu kena palingan cicing da awewe masuk lamun geus kena masuk cicing betul sok gandeng sok lamun can kena akang lain pijideun mana dari ari geus kena sok protes tara cicing di tempatnya peletet. Tetapi laki-laki jangan dulu bangga cek lalaki teta mamah dengekeun tang ngaji dengekeun. Justru yang lebih menyakitkan bukan orang yang masuk neraka dengan dosa saudara, yang lebih menyakitkan banyak laki-laki yang akan masuk surga tapi tidak jadi masuk surganya. Ayo ripuh nu langsung asup, ripuh nu rek asup terjadi, ayo mending mana Bu? Saya tanya, ripuh nu langsung asup, ripuh nu rek asup terjadi. Nah ulang cek ibu teh itu naon asup deh. Make mikiran heula. Yang lebih menyakitkan manusia akan masuk surga. Keterangan mengatakan antara dia dengan surga cuman 1 meter. Kenapa dia tidak jadi? Ternyata ada panggilan dari malaikat. Mang, jangan dulu masuk surga. Ada apa malaikat? Kan saya udah mendapat disposisi dari Allah untuk masuk surga, timbangan saya sudah lewat. Tolong, ada sekelompok kecil manusia yang ingin bertemu dengan mamang. Tengok di belakang. Pas ditinggali teh Pak, Ibu, siapa mereka yang disebut kelompok kecil oleh malaikat? Ternyata anak pamajikan. Cek pamajikan, ya Rob, ini manusia numi hukum abdi selama sekian belas tahun tidak pernah memperhatikan agamaku ya Rob. Hanya maraban beteng na hungkul, hanya makean kulit na hungkul, hanya ngadangdanan ku kosmetik na hungkul, tapi abdi teu pernah diajarkan wudu kuno janten caroge. Mangga bapak ngalangkung mana? Tapi saya tidak pernah diajarkan Quran oleh suami, saya tidak pernah diajarkan adus, dan saya tidak pernah diajarkan sholat. Rewas ari kadinya. Pernah bapak ngajarkan wudu ke pamajikan? Ngahulang bangun rumah saya. Pernah bapak memberikan kultum materi ke pamajikan bab wudu kantos ente? Pernah bapak ngajar sholat ke istri tuh? Pernah bapak ngajar adus ke pamajikan tuh? Mama engke beres tah adusna kieu-kieu da jarang minang sote makena. Hari adusna sok diajarkeun tara. Permasalahannya kita kembali, andai kata di kampung tidak ada kiai, andai kata di kampung tidak ada ustaz, andai kata di kampung tidak ada ulama yang mengajarkan agama, yang mengajarkan tentang hukum, yang mengajarkan tentang Islam, urang loba dijongklokkeun ku pamajikan ka neraka dehara. Untung aya ustaz, aya kiai, mata peran ustaz, peran kiai di lembur teh gede. Urang doakeun para kiai, para ustaz sing panjang umurna. Urang dia butuh ka kiai. Geuning jemping aya ditanya mun teh pati butuh deh kah? Urang dia butuh ka kiai. Urang dia nyaah ka kiai. Nyaah naon? Oh ngasong dituluykeun. Da kiai mah teu dibere ge rezekina ti Allah luar biasa, amin. Alhamdulillah. Kiai, ulama, ustadz ajengan melayani masyarakat 24 jam laila wa nahar, tidak siang tidak malam. Cirina aya nu gering tengah peuting ngetrokan kiai sok ditolak ku kiai tara. Si mungguring da leutik-leutik ke kiai ajengan. Teh Jinti jam 1 diketrokan ai brai teh dibuka baru nini-nini keur mewek. Cek sim kuring mah kunaon make ceurik jam 1 jang ajengan. Itu incu ti jam 8 teu daekeun sare ngan ceurik teu hees wae budak ngetrokan kiai. Naon kaitanana budak teu bolor jeung kiai? Akhirnya teh ditinggali ku sim guring teh Haji Enti, Mang Haji Wawan Sohibul Bait ditinggali teh jam 1 hek malam Jumaah deui. Ajengan hoyong dipang ningalikeun dipang jampekeun, piraku urang ngajampe teu adus heula. Depan aya malam Jumat teh meureun tos ngantor meureun.
Eta kira-kira lamun urang ngagidik ngajampe maca Fatihah poho dicek malaikat teh ieu tong waka ngajampe eta barang kumaha atuh urang teh jebur mani ngadadak bari ditungguan ku nini nu ceurik minta tulung ka kiai da biasana ge jam 3 teh kos cai haneut aya geus di atas 40 masuk loba rematik demi rakyat demi masyarakat tidak mengenal rematik bujubar urang teh mani jam 1 bari ditungguan mani ditungguan teh segura giru mata kiai loba penyakit rematik teh eta teh kiai teh cangkeng rematik melaan masyarakat tapi eta masyarakat meni eueun hidang saurang-urang acan lamun kiai sukuna rematik ajengan kunaon teh rematik atuh ajengan ulah budak gidig we kalah kitu ngabangusna teh padahal melaan saha tah urang teh geus bani teh sumping bener budak teh keur gogoakan gugulingan urang dicekel bacakeun Fatihah reup budak teh sare lain jampe kiai nu mati mata budak teh geus tunuh atuh jam 1 ieu ai beres teh Pak di jampe kumaha bahasa masyarakat jang ajengan hatur nuhun eueuh nanahaonan eueuh cek simkuring tapi ku kitu na ge bungah kiai ternyata masyarakat membutuhkan kiai cik nusok hitungan kiai ke masyarakat masyarakat ke kiai wah ini iklan agak besar biasanya nu hitungan mah masyarakat kasaha punten simkuring gaduh rencang karena simkuring oge pun biang mat turunan Jampang Kulon kota kapungkur teh haji lamun aya jelema beh kota ngahina urang Jampang urang teh sok amek pun biang ti Jampang pan baheula mah paribasa dasar maneh urang Jampang yang nyabok nu kitu teh ayeuna mah teu bisa dihina Bupati Sukabumi kamari urang mana Ari Pasukma urang mana urang Surade ternyata Jampang jalan ge ngageleser di kota coba tempuh ayeuna aya jalan nu bisa dipake melakan dumbo abana ka dieu mah alham logak seueur di ditu eta rencang simkuring begitu berjamaah aya makmum uih deui ti masjid ditanya cek RT Kang kunaon make balik deui berjamaah teh gede padilahna tap dulu bisa wa isrina darajat 27 darajat kunaon akang make kaluari teu hayang ngamakmum ka ustad eta nganyuk gula ka aing 2 kilo can mayar eta hitungan ai gula di desa kilo gula beureum sabaraha aja 15.000 2 kilo sabaraha 30.000 nganyuk gula 30.000 meni hitungan tapi kiai rematik mah teu dihitung-hitung eta ya Allah ieu ulah sok hitungan jeung kiai mah kiai teh gede jasana ka masyarakat justru sabalikna lamun maneh nyaho fadilah jeung berkah lamun maneh ngawarung loba diajukan ku kiai sing atoh berkah minang we nganyukna bari teu mayar lain berkah bangkrut eta mah akhirna Pak balik deui ke masjid tapi tetap dina hatena aya dendam baru jadi provokator di masjid di toelan tajam baik pangmantuankeun ngademo imam nu ngawaro dibere gula saganu isukan panjel mari kana ci atah mah babari hese sote diajak bener diajak teu bener babari cek jamaah oke kumaha ngademona imam waladhdallin tong amin sia sararea eta bener cek imam gairil maghdubi alaihim waladhdallin jempling atuh kompak kana teu ceureuh mah Allah nu amin sararea eta ustad balik pikir cek ustad dewek teh maca waladhdallin teh tarik na make eueuh nu amin sugan torek itu kabeh disebut torek da aya nu aya provokator akhirna ustad juga manusia leungit khusyukna nu aya dendam dina hate cek ustad dilawan saku aing ke ngademo ieu eta begitu sujud begitu ruku teu kapanggih pas sujud kedua setan datang kana hate sabab setan bakal datang kana hate jelema nu keur ibadah lamun hatena keur ngalamun matak ibadah kudu khusyuk teh kitu alladzi yuwaswisu fi sudur begitu sujud cek setan ustad lawan piraku makmum bisa ngademo maneh teu bisa maneh leuwih pinter heuh tadi ge keur mikir ieu teh cek setan ku saya dibere solusina kumaha sujud lilakeun maneh mabur jalan paimaran cek ustad oke juga nih mata hayo tingali masjid mana nu paimaranana teu aya lawang pantoan aya teu lawang pantoan punten kiai di dieu masjid aya lawang pantoan paimaran ta eta teh paragi mabur imam
begitu sujud lila imam ngalewas memeh ngalewas da dendam cek imam teh leboh usia eta makmum salila-lila sujud tapi husnudon saudara. Kata makmum, alhamdulillah kita punya kiai soleh, alhamdulillah kita punya ustadz ini mukhlisin, kita punya pemimpin ini yang luar biasa. Pukaula di demo waladolin tidak diakhiri dengan amin. Anger sholat nama husu, ciri na husu ya sujud lila. Ternyaho judulna lila teh geus eueuh. Lila kalilaan eta makmum mawa maca tasbih geus 11 teu anggeus-anggeus ceuk makmum teh lila aya masalah itu yeuh. Penasaran begitu cengkate imam geus saudara ternyata bukan ikhlas kita ditipu imam atuh beres salat teh dialeutkeun imam kunaon make kitu kehead tong loba omong draw sia draw teh tah kata Allah mengatakan di dalam surat Al-Baqarah wala talbisul haqqo bil batil wa antum ta'lamun. Hak dan batal jangan disatukan. Dunia ulah sok dibawa ke masjid. Al masjidu ussisa ala taqwa. Masjid dibangun untuk berdasarkan takwa kepada Allah. Dunia mah ulah sok dibawa ke masjid, tuna di luar. Ka masjid mah bawa ka ikhlasan. Amin. Tahartos ibu naonana ade nongeng na deui. Mudah-mudahan nu ngariung deui sing ikhlas amin. Wih deui kanu tadi. Yang harus kita sembah itu Tuhan yang menciptakan kita. Andai kata ada orang lain yang mengatakan ada Tuhan selain daripada Allah, tanya pangeran maneh bisa henteu nyeun dunia, bisa henteu? Biasa henteu, Bu? Ari patung jeung tapekong yang dianggap Tuhan oleh mereka nyieun dijieun. Nyieun dijieun. Ari barang dijieun utuh salilana henteu. Weutuh soteh lamun mimiti ari tos lami weutuh butut. Berarti meureun aya pangeran butut. Betul? Tuhan kita boboro butut robak ente. Allahu la ilaha illa huwal hayyul la ta'khudhuhu sinatun wala lahu ma fis samawati wa ma. Ayat kursi, ayat yang luar biasa, ayat yang menerangkan tentang tanda-tanda kekuasaan Allah. Maka walaupun di dunia ini banyak orang yang mengaku adanya Tuhan, tetap kita mengatakan Tuhan tidak ada, yang ada itu Allah. La ilaha. Mari kita berzikir sama-sama. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur. Insyaallah kalimat ini yang akan menyelamatkan kita dunia dan akhirat. Amin. Amin. Ya Robbal. Saudara, ada satu pantun yang pernah mengatakan dengan bahasa yang sangat sederhana. Banyak bulan perkara bulan, tetapi tidak semulia bulan puasa. Banyak Tuhan perkara Tuhan, tetapi tidak semulia Tuhan yang Maha Esa. Betul? Ai Tuhan Maha Esa teh saha? Ari esa teh hiji bahasa Arabna ahad, diterangkeun dina qul huwallahu. Maka kalau kita kembali kepada ayat qul huwallahu ahad, maka ulama menjelaskan Tuhan yang Maha Esa adalah butir pertama dari Pancasila. Jelas Pancasila adalah produk ulama. Kenapa dikatakan produk ulama? Mimitina Tuhan yang Maha. Kurang dia apal keneh kana Pancasila. Pohon poho deui euy. Panini ayeuna mah palalintar sok nganterkeun incuna ka PAUD. Laras. Di dieu aya PAUD aya. Nu sok nganterkeunana indungna ninina. Laras di ditu ge sami. Ngaraleut ninina kusim kuring ditaros mak bade ka manten jangan-jangan bade ngajajabkeun incu nah ka mana indungna eueuh ka garmen di ditu tapi ku ayana PAUD teh nini teh jadi gaul pan baheula mah can aya PAUD pagawean nini teh nyilik sik ngalahuis ngalakutu ngalalisa ngabulaeh ngomongkeun batur leres teh ayeuna mah nini sudah modern isuk-isuk geus mani beres mani dandan satakar kebak bibir dibeureman meuni jiga ekek modar pipi dibodakan meuni jiga kesemek leres gitu jing incuna ditaras ku sim kuring mak bade ka mana jangan-jangan bade ngajajabkeun incu ka mana mak eta cenah sakola ina sakola kuat atuh cek kuring teh mah rada gaul sana sakola puad mah sakola PAUD pendidikan usia dini eta ala dini salah ge mung ge nya cenah jangan-jangan sawios da dilanceuk ieu cenah
eta kolot munge salah kusim kuring di layanan mak ari lanceuk malain duaan tiluan saha cenah ajang-ajangan hiji jadi apud pusing dewek aya di dia bapak apud aya hidup pak apud aja di kampanye pak apud ini. Mudah-mudahan program pemerintah yang berkaitan dengan pendidikan, terutama pendidikan agama, oleh Allah semakin maju. Amin. Amin. Para pendidik dewan gurunya oleh Allah ditambah keberkahannya. Alhamdulillah. Sohibul bait bapak kayat mudah-mudahan ku Allah rumah tanggana berkah serta aya dina rahmat Allah. Amin. Usahana sing maju. Amin. Masyarakat urang dia ekonomina naon rupina sing ditambih kalancaranana. Insya wih dikanu tadi saha nu kudu disembah teh? Pangeran. Ai pangeran teh nunyi robbakum alladzi khalaqakum. Lamun aya pangeran anu teu nyieun sembah entong da teu naon. Lamun jelema sadar kita diciptakan oleh Allah, perintah Allah cuma satu, obodo sing daraek ibadah. Kumaha lamun jelema rumasa dijieun ku Allah tapi teu daek ibadah, dua ultimatum dari Allah. Satu ultimatum dari Allah adalah falyatlub robban siwai, cek Allah pek teangan pangeran salian ti aing. Bapak saudara ibu aprak-aprakan tapi ka jidah neangan pangeran nu gagah model Allah aya moal. Allah teh gagah-gagah. Sebelum musim hujan Indonesia dilanda musim kemarau cukup panjang kurang lebih 6 bulan. Di Riau dan Kalimantan terjadi kebakaran hutan kurang lebih 2 juta hektar. Nu ngagoak lain dengan sakadar urang Riau, urang Kalimantan, urang Malaysia ikut menggoak teh. Non bu menggoak teh. Berteriak. Pan urang Sunda mah ibu lamun nyarita Melayu teh sok tara bener tara. Modal ibu-ibu geuningannya sok aya di dieu bahasa Melayu aya. Der budakna rek ka pasar hayang milu. Kamu jangan ilu ka pasar, suka bangor maneh mah cenah. Lider teh dibawa ke pasar baru nyocai tuh kata mamah jangan ngilu jadi we tiga deblung biar aku aya bahasa Melayu tiga deblung ya. Malaysia berteriak, Singapura protes, Australia marah ke Indonesia. Wahai Republik Indonesia, tolong atasi asap masyarakat saya. Sudah yang kena penyakit ispa, bahkan yang mati ada gara-gara asap kebakaran yang lari dari Riau dan Kalimantan. Atuh Pak Jokowi teh ngagerebek digitukeun teh. Pertama beliau sendiri turun, disebutnya teh bulusukan naon teh. Urang dia bulusukan teh kayak kicipritan beunanya. Pak Jokowi turun belusukan, tapi datadekeun pareum ku belusuk teh. Akhirnya Pak Jokowi mendatangkan kapal penyiram kebakaran dari Malaysia, gagal. Dari Jepang gagal, Australia tidak mampu, Amerika tepak dada. Pak Jokowi, saya adalah negara yang modern, saya negara yang hebat, saya punya kapal penyiram kebakaran 1 jam saya selesai. Cek si tangkurak Amerika dah. Hanya buat tangkurak saya tapi dah jauh we lah. Atuh wani-wani tika jauhan we. Naon cenah Bu? Ada iklan lagi, mohon maaf. Datang kapal modern dari Amerika, orang lain mengambil air, Pak Ibu mendarat dulu di kapal Amerika maling bari liwat set taing na penuh diawurkeun eta geus sababaraha kali seuneu lain pareum kalah gedean. Cek Allah hayo sia lamun sia bener jago sia mampu pareuman tak sia teu mampu akhirna gagal mantog ka kabeh kapal luar negeri era da teu berhasil. Siapa yang memadamkan api yang 2 juta hektar? Ulama berikut seluruh masyarakat dan aparat mengadakan sholat istisqa, betul? Gubernur, Dandim dan Ramil, Kapolres, Kapolsek, ulama, kiai, MUI, masyarakat dan seluruh komponen masyarakat yang ada di daerah Riau dan Kalimantan. Istisqa cuma 1 jam, petingna hujan 2 jam, isukna bagaikan tidak terjadi kebakaran, betul? Gagah Allah teh gagah. Ayo arek neangan deui pangeran anu teu gagah salian ti Allah. Kok mending boga pangeran lemah, mending boga pangeran nu gagah. Allah teh aya. Lamun urang yakin Allah teh aya geus sembah Allah ulah neangan nu eueuh. Ayo mending ngawaro kanu aya, mending neangan nu eueuh. Heuy. Jembling nih kan.
mending neangan nu eueuh mending ngawaro nu aya mending ngawaro kanu ari neangan nu eueuh kapanggih moal si Ayu Ting Ting geus puguh aya jelemana tapi nepi ka wayah kiwari neangan urut ka bogona teu kapanggih da salah judul laguna kemana di mana atuh ka mana-mana di teangan teh teu kapanggih geus tanamkan dina hate la ilaha turut aturan Allah sabab jelema nu nurutkeun aturan mah bakal bahagia dunia dan urang Jepang ngaluarkeun mobil Toyota aya panduan bukuna aya jelema ngurus mobil Toyota sesuai dengan aturanana eta mobil awet teu nu sok tereh ruksak teh jelema meuli mobil merek Toyota ari ngabongkarna lain ku Toyota ku sembarang leungeun atuh puguh bajren. Kenapa manusia banyak yang bajrut? Dekadensi moral terjadi di mana-mana, dekadensi akhlak terjadi di mana-mana karena banyak manusia yang tidak patuh dan taat kepada pelaturan Allah. Jadi alam ayeuna mah lamun digambarkeun jelema teh mengkedepankan kuantitas tinimbang kualitas. Sanajan kualitasna hade tapi lamun makena teu make aturan jadi pantes jadi ngewa. Contoh Pak. Pameget anggoanana sederhana tapi makena make aturan pertama selempak tos lempak kolor tos kolor lancingan panjang kaluhurna kaos sangsang nganggo kameja nganggo dasi gagah teu gagah dialeutkeun ku masyarakat tuluy rek kawin ditarima ku besan moal hebat joal teh aya lalaki tikawit jeroan nepi kaluaran ya Allah Rabbul Alamin mahalna luar biasa tapi pakainya teu make aturan mimiti calana panjang tuluy kolor terakhir teh baru selempak meureun katingali ku budak cek budak teh paingan dina TV film Batman teh eueuh si horeng Batman teh pindah ke Kiara 2 padahal harga nama kenapa tidak ada kapantesan karena tidak nurutkeun atur geus hirup kudu nurutkeun aturan Allah adalah Islam yang tersirat dan terbuat di dalam Al-Qur'anul Karim betul laras po anapun terjadi perbedaan di kalangan umat Islam tong aneh dari zaman Rasul ge perbedaan mah geus ai nu penting satu akidah la ilaha Muhammadur Rasul kecuali lamun syahadatna beda lain dulur urang aya syahadat musarwa asyhadu alla ilaha illallah baru wa anna ali Rasulullah deui ajaran naon eta ngaranna Syiah. Almarhum Kiai Haji Jajan Bahsul Ashab beliau ketua MUI Kabupaten Sukabumi beliau ulama besar dan sekarang beliau sudah meninggal dunia Allahumma gfirlahu amin. Beliau kemarin sebelum meninggal 2 bulan sebelum meninggal mengadakan rapat akbar di jalur lingkar selatan Kabupaten Sukabumi. Apa yang dibicarakan adalah mengantisipasi Syiah masuk Sukabumi. Ternyata sudah ada. Hati-hati ibu kalau di Sukabumi mendengarkan ceramah agama di radio itu ada 2 radio yang sudah dikuasai Syiah. Ibu paminguping di radio aya dakwah Islam tuluy kieu bahasana qala Imam Ali alaihi salam berarti itu Syiah. Da Imam Ali mah ulah alaihi salam ya. Ai sahabat mah kaituna radhiyallahu alaihi salam maka saha. Karena orang Syiah mengatakan Nabi akhir zaman bukan Muhammad tapi Ali. Aipok teh ditanya, "Kunaon make Ali?" Nu salah Jibril, eta make Jibril. Kunaon make disebut salah? Ti Allah nama Quran teh keur ka Ali. Ngan begitu Jibril datang ka Mekah, Nabi Muhammad keur eueuh nu aya Ali eta kos tukang pos. Nu aya Ali dibikeun cenah ka Ali, nu salah mah Jibril. Ari tukang pos di Sukabumi lamun bade ka bapa wajar salah wajar manusia al insan mahalul khata wa nisan ai malaikat salah moal majarkeun teh nu salah mah Jibril. Jadi Muhammad itu bukan nabi. Ali ini Syiah berarti sudah keluar dari ajaran agama Islam. Betul? Hidup Islam. Allahu Akbar. Hidup Kiara 2. Cablang euy. Lain bangun can bijil besek ya teh. Teh haji besekna tos dibagikeun. Oh teu acan ke tos ngajinya. Ya ikhlas ngaraos ikhlas. Ikhlas karena ngaji karena besek. Asal-asalnya karena ngaji karena besek. Coba teh haji besekna tong dibagikeun da geus ikhlas ieu. Da isukan teh rame teh teh. Pokona mah besek meunang ngaji ikhlas amin.
Yang paling membanggakan manakala kita kumpul di lingkungan majalis dzikri, saudara-saudara, kita lihat dalam satu keterangan di mana di hiji tempat ada riungan dzikir, ada dua malaikat yang turun ke tempat ini, yang satu malaikat dari langit, yang kedua malaikat dari bumi, dipimpin dengan nama malaikat Sayyahid. Mudah-mudahan ya Kiara dua melalui Bapak Kayat Sunarto dan Ibu Rioh, mudah-mudahan dituruni rahmat Allah, amin. Wong iya dikulilingan malaikat. Malaikat Sayyahid mah aprak-aprakan. Non aprak-aprakan teh ngabsen jamaah nu hadir. Mimiti nu pangheulana di absen tentu mau balik. Ayo, mau balik mustami. Mau balik. Haji Kosasih dicatat. Catat. Dosana dicabut pangheulana uing nu dicabut ya. Nomor kedua Kang Ustad. Terus dipapai, dipresentasekeun we. Nu hadir aya sabaratus, dosana dihampura kabeh. Lamun nu hadir dosana dihampura kabeh, maka nupang gede-gedena dosa dihampura secara menyeluruh. Pakayatna, istrina, keluargana, beliau yang paling untung, pang gede-gedena dosa yang dibersihkan ku Allah. Dan sababna barang siapa orang yang mengadakan kebaikan, maka pahalanya yang kumpul akan diberikan kepada sahibul bait, amin. Amin. Bariku Allah tadi kurangan salit oge alham dipapai teh geus dipapai sim kuring Kang Ustad ajengan mustami saurang-saurang masukkeun kana wadah si dosa. Begitu disetorkeun ke Allah, ya Rob, yang kumpul di depan rumah Bapak Kayat yang sedang mengadakan pengajian, yang hadir ada 300, semuanya aku dosanya sudah angkat dari kepribadiannya. Gusti iya dosana kamanakeun, cek Allah piceun ka gunung. Baru gunung itu narima. Cek gunung mung narima dosa, boboro narima dosa, uing loba dipake dosa ku jelema. Dibawa deui tah ku malaikat Sayyahid teh ka laut, ka Karang Hau. Tapi ka Karang Hau cek laut, alah boboro narima dosa batur, kuring oge teh dihampura, teh moal. Memang kuring cek laut tara berdosa, hari sataun 3 kali dipake we dosa ku manusia. Kamanakeun atuh Gusti ieu karung ieu wadah nu eusina dosa nu halala dir teuneun di ujung jalan belah ditu. Kasahakeun Gusti tempo ku maneh Sayyahid lamun aya mustami ngaji can beres balik si eta cenah mangul dosa sararea. Cek nu ngariung di dieu teh pandek teh rek mantog ti heula teh. Ayo mending uih ti payun mawa dosa mending cangkeul maksakeun nepi ka beres. Makanya sim kuring diposan ku teh Haji Enti jeung Mang Haji Wawan ngaji teh ke jam 1 ya. Siap ya siap. Ah kuring teh pati siap dah jauh. Mudah-mudahan hajatna Bapak Kayat sing ditampi amal soleh, amin. Keluargana oleh Allah mudah-mudahan sing ditambih kabarokahanana, ditambih kaharmonisanana, amin. Ya Robbal. Wih deui kana tadi keur nyaritakeun naon teh? Nu geuning poho deui. Allah karim keur nyaritakeun Ibu, ibadah ada mahdoh, ada goer mahdoh. Ibadah bukan hanya di masjid, ibadah bukan hanya di madrasah, bahkan ada ibadah yang oleh kita sehari-hari dilaksanakan, termasuk usaha ge ibadah. Hari usaha ibadah. Al-Imam Ghazali di dalam kitab Ihya telah mengsinyalir, barang siapa laki-laki yang keluar dari rumah menuju tempat pekerja, nuka sawah lamun tukang tani, nuka kebon lamun tukang ngebon, ka kantor lamun PNS, guru ke madrasah, ke sekolah, apapun eta teh ibu kaluar ti bumi nate sarua jeung jihad fisabilillah. Lalaki nu maot di tengah-tengah perusahaan asal niatna ibadah teu ninggalkeun salat, insyaallah maot nage maot syahid, amin. Matak lalaki sing getol usaha, amin. Ladang usaha ulah sok disumputkeun ku sorangan, bikeun kabeh ka pamajikan. Ta eta cenah teh. Boh, ari dibelaan mah ta eta can ditanyakeun malan sorangan. Ibu setuju? Oh, da kahayangna. Bapak bikeun ladang usaha kabeh ka pamajikan, ngan pamajikan sing ngarti da salaki teh hirup. Ulah kieu bapana ladang usaha bapak mah kumaha we sadayana di Cepeng, bapak mah tong nyekel artos hayang sagala rupa laporan ka mamah. Cek salakina mamah hayang ngarokok tah tong loba teuing sapoe sabatang ge bisi bengek.
mama hayang cilok tah tong loba teuing bisi gemil. Kira-kira lamun rumah tangga dicekel ku awewe kira-kira dikuasai ripuh teu urang? Saha nu ripuh? Urang. Kudu kumaha atuh carana? Lalaki kudu brubrak, pamajikan penuh penger. Dan nu hade mah kieu ceuk salaki mama, ladang usaha bapak peuting ieu poe ieu tah 200.000 canak ku mamah sadayana tuna dina meja bapana memeh dibagi-bagi yuk urang syukuran ke Allah sujud syukur salaki syariat nu usaha hakikat mah rezeki ti saha beres ibu sadinten sabaraha dipasihan nafkah kuno janten caroge lamun sapoe 120 canak ku ibu 120 nu 80 pasikeun ka caroge mam bapa mamah marek nyanak hak mamah 120 mangga nu 80 canak ku bapa akhirna pamajikan bisa nabung sesa balanya salaki bisa nyengcelengan sesa jajan di mana menang kararepet pamajikan boga tabungan salaki boga cencelengan dagor lamun menang 50 juta aku tuh atoh hari mah lain sabalikna iklan dari kiri dan kanan nusok jadi riweuh teh lamun salaki teh buprak menang 200.000 dibikeun dengan cepek nu cepek diselapkeun ka kopeah semet teu kapangih aman nah dasar nu salah kudu kapangih poe eta biasana ge pamajikan teh ngeprukan ramat lancah teh tara nepi ka luhur lomari pas ka luhur lomari kopeah ka koer kepluk duit nolol tah awal senjata terbakar pan ngagerewek bapana kan disesakeun cek bapana sia teh naon isuk-isuk kita kos nu gelo lain nu gelo sia ieu duit saha nongol tina kopeah cek salakina teh nu urang tiraha sia salingkuh ka aing awewe ibu nafsuna aya 10 lalaki mah hiji awewe luguh timpu andalem iso teh nafsu can bideu sia eta mah nafsu gebijeu kos muning edan sok da kuring ge boga pamajikan lamun awewe nafsuna geus lumpat kana letah blegrek karbit adak jeung teh nyorocos terus laras Allah karim gara-gara duit 100.000 2 bulan pasiha can gencetan sajata nu karunya mah gara-gara 100.000 opat malam Jumaah kamar nulak da eta nu riweuh aya dingang teh gencetan saha bapana mama hampura bapak teh anu geus anu dihampura tapi kan awewe pendendam eta tiap salaki balik usaha kopeah kudu dibelelkeun Kang kopeah belelkeun Kang eta lamun mineng kopeah dibelelkeun lamun kopeah bisa ngomong da kopeah demo cek kopeah teh batun nu salah aing nu belel matak dalam rumah tangga hiji kudu penuh punten satu lalaki kudu bruk-brak ulah salingkuh awewe penuh penger tak jol we dina rumah tangga yang menghantarkan sakinah mawaddah dan rohmah ayat 3 heulana ulah 5 bisi seueur teuing ayat 3 hiji lalaki jeung awewe di antara kedua belah pihak harus saling menghargai dan betul salaki singa hargaan pamajikan hiji dina bahasa kade lalaki nyinggung bahasa kanu jadi pamajikan sing deudeuh ka pamajikan seperti deudeuhna memeh dikawin keur bobogohan ka pamajikan ka kabogoh deudeuh teu deudeuh keur bobogohan mah aya kabogoh nu sok sentak sengor ka kabogohna assalamualaikum dijawabna teh telat sok molotot tara sia teh ngan molor pagawean teh aya teu aya teu aya tong hari ganing make kitu panjeung kabogoh mah hitutna ge jadi indah cek nu edan eta keur bobogohan Allah bahasa teh yayang kakanda adinda yai bener gitu bener kada blug kabogoh teh labuh Gusti dipencetan lagi enggak yayang enggak apa-apa deh eta bitis teh bari diragap udah kahayangna meureunna pecah ke urang kaunangan jeung salaki jeung pamajikan biasana lamun kaunangan jeung kabogoh page jeung jeung pamajikan mah kos baduy teh salaki na bati heula pamajikanana ti mana gadabluk teh labuh diupahan teh ku salakina
kumaha cek salakina sing neuleuh atuh sia teh leumpang teh kolot-kolot cek aing ulah make sana jungkung jadi ngerakeun tolos ya eta ka pamajikan kitu patut. Mari kita tiru bagaimana akhlak baginda Nabi besar Muhammad Rasulullah. Setelah sholat isya beliau akan pulang ke rumah Siti Aisyah, tapi banyak sahabat yang bertanya tentang agama. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah. Akhirnya Rasul jam 12 lebih kira-kira setengah 1 baru pulang ke rumahnya Siti Aisyah. Begitu pulang ke rumah Siti Aisyah, pintu diketuk 1 kali sampai 3 kali. Siti Aisyah tidak menjawab. Rupanya Siti Aisyah sedang tidur yang lelap. Rasul tewantun ngagedor komo najong mah diamparkeun we eta sorban jeung sajadah sare caket lawang panto. Bapak pernah kitu henteu? Boro bapak da uing teu bisa. Balik ngaji kadang-kadang jam 3, jam 4, jam 2 di gedoran panto teh pan urang teh sok emosi ka pamajikan. Hees teh tiba-tiba da usung nah hees. Hebat Rasulullah hebat. Begitu Siti Aisyah akan bangun sholat tahajud, dibuka pintu, ternyata Rasul sudah ada di depan pintu. Ya Rasulullah, kenapa anda tidak mengetuk pintu? Saya tidak berani mengganggu orang sedang sholat. Ya Allah, sakit teh balik di masjid. Di urang pan salaki lain gitu. Ngarona jam 1 begitu masak kurang uyah, mantap ka imahna pan panto ditajong. Molor, setelah lain molor da usumna. Hebat penghormatan Rasul hebat. Siti Aisyah tidak pernah menyebut ngaran ya Humairah. Siti Aisyah ge ka Rasul tara nyebut Muhammad, ya Rasulullah. Ais pamajikan urang sok nyebut ngaran ka urang. Osok ai amak. Met sing bener atuh sia teh mere duit teh met cenah ka Mang Kemet teh. Ajak Pang Kemet teh oom sia teh eueuh deui. Aya di dieu bi oom. Aya bi ucah aya. Bi icih. Bi 4. Tapi segala ayat kumplit di dia nyebut ngaran salaki ka pamajikan ka salaki ka kuping kudu janten putra. Al ummu madrasatul ula, saudara, pendidikan yang cepat menerap memori yang terserap oleh anak, bukan dari pendidikan formal tapi pendidikan informal. Adegan suami istri cek bapakna ka salakina, oh mana duit teh, cek biom teh engke atuh kemed. Kadenge ku budak isuk teh budak rek sakola SD tali nyebut bapak jeung mah met goceng. Cek tukang cilok teh kan kasaha teh tah dengekeun ku sia budak ayeuna mah omong disakolakeun, omong di pasantren bahasa goreng patut. Sakola nu korban, pasantren nu korban, ustad nu disalahkeun, orang tua tidak introspeksi diri. Betul. Nu salah mah kolot. Dibere ku bapana teh 2000 dah hayang goceng, kurang 3000 nguliwed ka dapur. Om 2000 deui. Ini tidak benar, saudara. Maka kita sebagai kepala rumah tangga harus mendidik rumah tangga yang benar. Betul? Laras? Naon anak? Oh tadi hiji kudu saling hargaan jasadna, puji pamajikan. Oh lamun ibu dipuji ku salaki Gusti pan irung teh 2 cm namahanana teh. Laras bu laras. Ibu lamun dipuji ku caroge bunga teh tapi salaki leuwih bunga lamun malam Jumaah pamajikan dangdan leuwih piheula. Sok bunga karasa kusing kuring teh haji lamun awe malam Jumaah salat Isya beurang-beurang. Beres salat Isya budak teh dipepene bari diolo ujang nyai anak mamah anu kasep anu geulis ayeuna teh wengi Jumaah ulah sok bobo wengi Jumaah sok aya juri. Tapi da budak ayeuna mah teh haji dibobodo kitu teh lain ngawaro. Ai budak baheula mah lamun hek dibobodo model kitu urang teh nyempo dina bujur inung teh kesan aya 2 baskom. Budak ayeuna mah ku bawaning pinter kalah malik nanya, "Mana mamah jurigna?" Da eta inungna ngan jurig hese. Ret ka kanan rek ka kiri adi trete ka tukang bapana keur melete dina kursi. Cek inungna itu jurigna. Da eta bapana nyerenteng ka inungna, "Naon maneh ka urang nyebut jurig?" "Heuh, bapak sia mah jurig bujur." Deh dan nu hade mah kitu malam Jumaah. Beres sholat Isya budak dipepene tuluy kacai. Naon maksudna kacai? Bab toharo sing bersih akan menghalayani seorang raja dalam rumah tangga, terutama baham kosok gigi kodol anu mahal. Ulah nepi ka malam Jumaah salaki asup ka kamar teh baru balik deui ti kamar. Bapana kunaon make balik deui lah bagus ya bau memodar cenah. Pasti hikmat sungguh hebat. Ya, beres dicai ngosok gigi
Nomor katilu asup ka kamar tuluy diwedak satakar kabak bisi cek simkuring dia tadi halis rada peang pakai sifat can jiga mujair modar makanya bujur rada kampeng pakai bantal beunkeut ku rapia tutupan ku samping bila ku temen yang ka tukang aliwat hareupeun salaki insyaallah dijamin kuntilanak terus salaki teh beres tadi wedak tuluy ibu mah hees bari nangkarak deh cek salaki teh alhamdulillah nuhun bap mama kahayang bapak teh kieu cek nu jadi pamajikan teh bapak mamah teh bodoh-bodoh ge hayang asup ka surga cek ajengan cek ulama cek ajaran lamun awewe hayang asup ka surga bungahkeun nu jadi salaki layani nu jadi salaki 100% disemet ayeuna ka hareup setiap bapak ngadehem mamah siap nangkarak nah kumaha lamun ngadehem di jalan salakina balik ti warung ateul ti corona tos ngurut jeung pamajikan liwat kecek ge di jalan cek Pak RT teh ece itu nanaonan Pak RT ulah pipilun komitmen rumah tangga komitmen kudu make aturan nangkarak di kamar nuluykeunana babari aya nangkarak di jalan paling digali belong beuneuh tapi sabalikna lalaki ulah sok hayang ngeunah sorangan leres Bu nyapan ari awewe mah kasayaro almaratu kasayaro ari awewe mah kos kendaraan motor heulaanan sok aya motor ngorak tapi bobrok aya sok aya kendaraan sepuh tapi banter aya kenapa permasalahan lain umur tapi perawatan leres sabulan sakali ulah sok diantep kotor eta oli teh buburu ganti baik ari ngaganti ulah oli nu goreng ima oli anu dileter 5.000 hek atuh bawa ka toko meuli olina anu hiluk atau hiluk naon teh tokoannya laras hek servis 3 bulan sakali dah motor teh kajian tengkolot genah karasana teh genah pamajikan ge sarua hek sabulan sakali servis kumaha servisna sakali-kali bawa ka restoran yang bernama ka restoran yang berbintang ieu mah rek teu boga duit pamajikan teh hantem jeung japu atuh puguh we dina huluna teh loba otep loba totome der teh malam Jumaah dipake kokot teh lain ngaragayap ka salaki gagaro kana hulu aya teu gagaro kokot ngajedog cek salaki teh aing mah malam Jumaah asa numpakan gebok edan sugan dan nu hade mah lain kitu awewe teh roronyat sing bener bila perlu cekek salaki aing malam Jumaah mah dicekek teh naon taranya antara teh ya Allah jadi ari pamajikan teh kendaraan laras ibu laras teh cek urang teh kunaon ieu pamajikan teh geus rada peang-peang buburu urang sing hideung beulikeun wedakna beulikeun alat kecantikan kade ari meuli wedak ceret nu 1.500 atuh wedak pipa dipake teh malam Jumaah salaki teh asup ka kamar eta batukna 7 likur cek pamajikan bapak kunaon make batuk bau cara coba kurang pangbalikeun sari martatilaan 2,5 juta sacepuk dah biar teh nyepot mah tah osok ibu dipanggeserkeun ku cara ge osok ulah sebutnya tara molotot ka dieu atuh kunaon salaki make tara lain teu nyaah lain teu hideung da ibu hideung ti heula boboro rumah alat kecantikan alat rumah tangga ge ibu salaki teu meuli tapi geus pinuh da mah loba tukang kiridit si orang ibu nu pinter ngiridit kan eta salahna der teh pasia eta kiridit jadi senjata heuh bapak sia aing rumah tangga jeung maneh teh naon hasilna cek salaki tingali lomari pinuh ku baju lain meunang meuli maneh ngiridit mamah rak pinuh ku parabot ngiridit mamah cek salaki sia nu ngiridit aing nu mayar goblok sia mata kudu saling hargaan dirina hiji ulah sok dipoyok salaki teu meunang moyok pamajikan teu meunang moyok salaki apapun yang terjadi betul ulah kieu boga pamajikan jangkung badak der teh pasia baru disebut drum da Indonesia mah potongan drum dasar aider malam Jumaah butuh kana drum hari isuk teh isuk cek pamajikan teh bapak kumaha penting drum teh cicing si aing era ajeuna teh puji kabeneran urang boga pamajikan teh montok alham mama moal aya sakiara 2 bapak anu untung nah bapak palebah mana untung mamah luar biasa batur mah hayang ngampul teh spring bed 15 juta beli risbang aja nu mahapan mamah mah sumawana make spring bed teu make samak diamparkeun dina keramik teu oleh ngampul tuh boga pamajikan teu gede alias sabalikna ulah sok dipoyok alhamdulillah sakiara 2 lalaki nu untung akang nah kitu Kang palebah mana untung akang mah liliaran kajenting jeung mamah ongkos mah angger sorangan da maneh mah nyelap dina ban kitu ketempo
damelan Allah masadayana ge aya hikmahna ulah sok dipoyok pamajikan sabalikna dangdanan pamajikan ngan pamajikan sing pinter merayu sing pinter ngabungahkeun nu jadi pomo lamun pamajikan bari ke bapana mamah teh tukang ngaji mamah teh tukang tolab ilmu di antara nu bakal menang ridho awewe teh bisi mamah kurang puas bapak kurang puas ti mamah bisi bapak rek namihan deui ku mamah dipangmilerian ke teh eta nu genah bapak genah teu wah mun genah cenah anu belah dia cabarut yo ibu genah henteu henteu da kuring oge bisa ngomong ku kuring kitu bisa teh ya Allah rumah tangga yang hebat adalah rumah tangga pertama saling hargaan fisikna yang kedua hargaan SDM na bisi pamajikan urang teh baheula sakola teh teu pati luhur da malumba heula kaluaran SD kadek keur pasea ulah sok disebut dasar sia mah gagaso teh penampilan sakola mah baheula teu SD acan kadek ngewe ku tatangga anu teu pati sarek ka urang pal eta teh dijadikeun alat yeh sia kepanggih modalna pamajikan si anu teh gagaso teh dangdan geuning sakola mah SD ge teu tamat pan urang keneh nu era teh lain kudu kitu sanajan kitu urang tanggung jawab mamah teh boga salaki berpengaruh mamah pendidikan kurang ku bapa arek dianterkeun ka pendidikan terbuka kuliah terbuka ngaji anterkeun ku salaki teh ka majelis talim titipkeun ka ustad titip pang mamatahankeun pumbojo teu acan ngaos Quran teu acan tiasa yasin komo salat teu tiasa wudu pang mamatahankeun ustad tah ieu amplopna osok salaki kitu ka ustad osok ternyata tara untuk ustadna ikhlas hari ini ka kota mah di Beklan teh 200.000 nar ka masjid prek 1.000 ge beureum lecet Allah urang doakeun ustad sing pada berkah amin hiji saling tilu hargaan life skillna naon kabisa pamajikan puji ulah sok dipoyok minum sia kadisa gedeun ini asa ciki onta itu naon teh komo pengantin anyar mah enjing si nyai neng naon itu neng Siska begitu nyangu teh gigi begitu dirawasan ku Jang Ripa ada Jang Ripa ulah hauk polotot tadi sagedeun emangna aing teh meri di palsalim gigi bisa ulah sing atuh alhamdulillah nyai bojo akang anu geulis akang keur bujangan aprak-aprakan neangan restoran nu kejona gigi teu mangi dah buku ge eueuh ayeuna begitu nikah menyunting seorang wanita yang akan sangat cintai Siska alhamdulillah ieu sangu teh gigi kaluang cek kolot ge lamun gigi diparabkeun kana meri sok mineng ngenauk muga-muga we akan geus mineng ngenauk jeung neng pandureun bae agak-agak teh jual teh baru kopina teh pahit kade molotot urang ge sok molotot sakabeung nya hidung sia ka disagedeun aing teh emangna jurig bisa diparaban kopi pahit cek pamajikan teh lain jurig sia mah riwa sia kaing make nyebut riwa deuleu ku sia ka dapur sia teh teu saminggu geus teu meuli gula piraku ku aing kopi kudu diuyahan tungtena urang nu eleh matak di mana bapak rek nyentak pamajikan pedah kopi pahit balik saheula ka dapur bisi gulana geus eueuh kahartos dua bangun rumah tangga supaya sakinah penuh cara tadi teman malam Jumat salaki daham dehem ibu sing surti di madaham dehem 3 kali reaksi hantem deuleuh sinetron keur teko lamun teu dipangpengkeun deuk kuping berang cek pamajikan teh bapak siapa nu edan eta teko meunang nganyuk teu kabayar lain aing nu edan sia ngobrol urang teh dosana teu kadenge si aing ngadehem tadi kadenge cek aing teh sia teh ngadehem teh bengek cenah deui jeung saya ditalapung tah nomor katilu wasawirhum fil amri musyawarah dalam setiap problema dalam rumah beres sekecil apapun sok aya wae bentrok rumah tangga aya jangankan hal besar ka oncom-oncom eta teh Pak Rasulullah sangat hebat wih di pasar seng nyana oncom tumatak aidang jeung oncom teh ulah sok ngalumayankeun kolot oncom jeung urang dieu zaman Rasul oncom aya di ayeuna ka Rasul ka 1700 tahun berarti ubur oncom sabaraha 1700 urang dieu can anu 100 encan eta kolot keneh naon eta Kangjeng Rasul nyanak oncom di pasar seng yang sekarang pasar seng sudah tidak ada lokasinya insyaallah Bapak Kayat dan Ibu Rioh nanti kalau berangkat ke Tanah Suci pasar seng sudah lokasi masjid kita doakan beliau cepat berangkat amin ya Rasulullah nyanak naon Gusti oncom ya Humairah saur Siti Aisyah Gusti ieu oncom kedah dikumaha dek eta dimusyawarahkeun beres teh dahat nu dipai siji nu dibeulem hiji teu pas saya coba lamun teh dimusyawarahkeun
bapaknya nak oncom hantem kabeh digoreng ari bapak resepna dipais dicoyakeun jeung daun pohpohan cek bapada nikmat balik di pasar dahar jeung pais oncom dicoyakeun jeung pohpohan begitu ngariung teh mama mana pais oncomna teu aya bapak digoreng kabeh da eta molotot kos mudin edan sia teh jeung aing teh rumah tangga teh sabaraha tahun betakok gara-gara oncom tah. Nah gitu bapana sia teh teu ngarti pan aing teh oncom teh resepna dipais tungtungna oncom nu digoreng teu didaang nu dipais eueuh coek ditincak budak kasepak abeh hancur niat teh direungkeun ku eta apa titik permasalahan wa aslul far'i al oncom permasalahan ala upilaku teh era wasawirhum fil amri dalam rumah tangga permasalahan sekecil pun musadeh tos pasia jeung musa jeung salaki tuluy musyawarah Allah da eta mah si wajib legit teh atos pan rukun sono teh 5 lin hiji tos pasianya oh tos pasia mimit mah dar mata ibu lamun pasia jeung salaki ulah sok nemal dosa gede lamun pamajikan sok nemal ka salaki dengekeun aya dosa nu leuwih gede salaki sok nyeun pucuk tigiran kanu jadi pamajikan atuh sarwana beunanya ngan lamun aya kaamak ibu teu meunang nem dosa gede ka salaki heupan ajengan ulah oge itu jelema aya nafsuan lamun bapak jeung ibu pasya cek ibu bapana supaya ulah ditonton ku anak ini mendidik yang tidak benar yuk ulang di tempat anu layak blus ka kamar cepret dikunci ayo bapana rek jurus ka sabaraina dur teh salaki mamah tiba heula badegong ibu kajenting salaki ngadat tong ditemal bisi dosa ibu mangajanteng da moal dilegleg buleud-buleud moal cek pamajikan tepan ajengan ibu mah hayang ngalawan lawan cek agama menang tetapi bukan dengan kauliah lawanlah dengan gerakan-gerakan yang mematikan salaki nyebut mamah tiba heula badegong ibu mah ngalaan baju hiji-hiji cepret lahan kabayana kan tinggal kacamata BL tarik keneh mamah tiba heula badegong lahan hiji di lalaki kajenting gede tanaga neuleuk ngagudabel mah leuleus tarik kene salaki nyarekana cek sataranya menang sataranya hareupeun salaki menang woi menang teu heuh pagaweanana apa lagi menang sataranya hareupeun salaki ini yang teh isuk bapak rek pasya dia leles hadirin kaum muslimin pertanyaan yang kedua tadi kenapa kita harus ibadah walranana sabab urang bakal maut bener bakal nu ngariung di maut sim goreng rek tumaros aya nalika maot nu ngora heula nu kolot heula kan eta teh jinti lamun nyaritakeun maot nu dipolototan teh menang sok aki-aki teh lamun teh aki-aki nini padahal maot mah teu kolot teu naon teu budak nya ibu idza jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'atan wa la yastakhirun tatkala ajal datang tidak bisa maju dan tidak bisa mundur kullukum sekalian semua akan mati kullu nafsin dha'iqatul maut sadar nu ngariung di dieu bakal maut sadar uy sadar bakal maut nalika maut aya nu dibawa barang dunia teh aya tong hari ganing make harta ieu mah nalika maut ku ustad nu diurus nu beunghar nu miskin pejabat rakyat sarua teu hiji seragamna rupana bodas naon ngaranna aya ku ustad nu dibedakeun imah nu maot nage pejabat ulah boeh kudu warna pink aya teu aya sok lamun bait dibungkus ku warna pink arek kumahaan eta asup teh ka jarupa kuburan cek mun karwana kieu teh teh mayit ka timus deui. Yang kedua tatkala kita mati dengan kendaraan yang sama tidak pejabat tidak rakyat tidak kaya tidak miskin tidak ulama tidak masyarakat kabeh sarua kendaraan anak adalah pasaran bener nu ngariung di dieu bakal digotong dina pasaran aya di dieu pasaran aya di masjid pasaran di payun di tukang oh digigir bener kuna make diteuneun digigir da sieun sararea ku pasaran kudu nama masaran teh diteuneun di hareup naon maksudna jelema nu rek salat supaya eling kana mat pecak we enjing ku kiai pasaran dipindahkeun ka hareup masjid kita jadi kosong da sieun ku pasaran da rata-rata kiai ge aya nu sieun ku pasaran aya Kang Ustaz sieun oh sieun sarwana jeung rewek kitu kitu leres kan ya Allah pasaran teh kendaraan saram ciri na saram hiji pasaran moal aya jelema nu hirup nu daek naik pasaran bener Bapak bade ka mana bade ka payun sabaraha ongkosna ojek 5.000 wios ku abdi tong mayar gratis digotong dina pasaran aya nu daekeun moal nomor kedua jelema nu jadi penumpang pasaran tidak pernah protes jelema naik ojek aya nu protes naik angkot aya nu protes nu digotong aya nu protes teh aya sugan bapak ngagotong mayit kakarak mah 10 meter baru pasaran teh geus gibeug ditampo teh penumpang teh noong
bari disingkapkeun tong tarik teuing eta kudu ngagotong aya kitulukeun babetkeun tah babetkeun cek nu ngawatong teh geuning beungeut teh hirup keneh. Nomor katilu saudara, pasaran cirina serem jelema nu naik pasaran mebes kana liang leres nu beunghar kana liang nu miskin kana liang pejabat kana liang sararea bakal asup kana mata pantas jelema hirup di alam dunia dug hulu pet sagala rupa kabeh ge melaan. Bener ya. Ibu karak sadar ka karak seueur tadi mereka ceplosan ya. Jelema hirup wabil khusus lalaki kabeh ge ieu teh melaan. Liang nu mana? Liang nu mana? Liang nu hiji liang kubur bener. Petak cek ulama lamun ibu jeung bapak sadar rek balik kana liang sing bisa ngajaga liang nu salapan urang aya liangan aya. Salapannya salapan nu 7 dina mastaka teu kudu dibahas, nu 2 sim kuring teu wani nyarita sabab liang nu eta penampakan kadang-kadang eta mah. Blus kana liang ari asup kana liang sami jeung asup kana liang kejaksaan moal. Jalema asup kana liang kejaksaan sebesar apapun dosa dan kesalahan begitu ditanya ku kejaksaan. Kamu saya akan tanya, Pak, jangan tanya saya. Nih pengacara saya, aya di kejaksaan pengacara. Ari asup ka kubur aya pengacara mah. Blus ka jero pakuburan. Ceuk munkar wa nakir marrobuka nih pengacara saya edan juga aya pengacara teh aya lamun ditakdirkeun jelema asup ka kubur tuluy macet jawabanana bisa minta tulung ka keluarga moal mama bapak sudah menghadapi munkar wa nakir geuning ayeuna karasana dunia nu diberi pangkat nu diudag-udag jabatan yang dibanggakan ini dan itu yang disombongkan tidak ditanya oleh munkar wa nakir yang ditanya marrobuka ladang masjid ladang haji ladang majelis talim luku bapak baheula di anak terekeun mama bapak teh macet da baheula bapak tarapanan saat batur ngalut ka masjid bapak mah tarapanan saat ngajedoge di imah batur ka majelis talim bapak taramil ayeuna karasana marrobuka macet mama SMS keun jawabanana ceuk lamun aya SMS disalahkeun nu geus maot arek dibales moal dieuna teh HP-na dibabetkeun nya cek anakna mama kunaon make dibabetkeun eta HP aya SMS dijurig bapak sia. Kita tidak bisa meminta tolong kepada keluarga yang akan membantu kita amanu wa amilus sholihah melalui momen pengajian. Mudah-mudahan orang singgartol ibadah amin. Nomor kedua kemarin teh bisa SMS ge rek nanya ka tatangga sabelah di makam paling mana Kang Ajengan ngajajar tuh anu dikubur sana ngajajar bisa silih tanya henteu sugan cek munkar wa nakir marrobuka tunggu sebentar saya rek nanya tetangga sabelah ya Kang panakang mah maot geus rada lila komo euceuk mung aya 1 tahun waktu euceuk ditanya marrobuka naon jawabanana mun cek tetangga sabelah teu meunang niron wala taziru waziratu wizra kunaon jelema make kudu ibadah sabab urang didamel ku Allah lamun jelema sadar didamel ku Allah sing daek ibadah lamun jelema hirup teu daek ibadah di alam dunia hiji ceuk Allah teangan pangeran salian ti aing nomor kadua kaluar ti dunia aing hayo urang kiara dua lamun diusir ku Allah rek lumpat ka mana rek lumpat ke Jampang Kulon pa Jampang Kulon lagi nu Allah nu kadua kunaon urang make ibadah sabab urang bakal mah terus Allah ari maot teh misteri datangna teu ngabejaan heul ya Allah Rabbul Alamin. Mudah-mudahan sekali ini melalui momen pengajian yang diadakan oleh Bapak Kayat dan Ibu Rio dalam rangka walimatul urus dan maulid baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita semakin mendekatkan diri ke Allah amin ya robbal kahartos Bapak namun ngaji geus ka hati berarti kudu eureun sabab lamun ngaji ka hati ditulikeun sok lieur kecuali can ka hartos teh acan komo teu acan mah ditulikeun ka lieur-lieur atuh cek pusna kudu kumaha ngajawab pokona mah geus capek we ada pantun yang terakhir kemang paku kemang kopi kemang mayang dina ayakan lamun ngaku cinta ka Gusti singgartol maraca Quran amin nu kadua kemang paku kemang kopi kemang mayang dina ayakan lamun ngaku cinta ka Nabi sing getos sholawatan amin masih kene aya sholawat jadi aya tahlil aya kene marhaba aya kene jarah arosok kene insyaallah kita akan berpegang teguh ahlus sunnah wal jamaah amin nu katilu mawa batu kababakan jalana mawa batu kababakan jalana mawa batu kacijati jalana lewat kababakan pribumi lamun ngaku cinta ka kiai buburu berkat gerawadahan ieu mah ka ibu hajenti wah haji sanes banyo sanes
Mudah-mudahan terakhir doa nu kahiji, ya Allah nu kempel ngariung di dieu sing dihampura dosa, para kiai, para jengan, para asatid panjang yuswa bari berkah, ekonomi usaha urang dieu naon wae bentukna sing tambih kamajenganana, keluarga bapak kayat sinareng ibu rioh mudah-mudahan ku Allah ditambih kabarokahanana, ditambih majeng ekonomina, keluargana khususna dinten enjing ngabesan mudah-mudahan ku Allah sing dilangsarkeun, mudah-mudahan ku Allah keluargana sing mawadah sakinah warahmah nu kempal ngariung, mudah-mudahan teraku sebagai umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapak ulah wakabubar bagi konsumsi sedang dibagikan, insyaallah apa yang dibagikan oleh sahibul bait menjadi amal anu soleh. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'at maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi lihimi ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minhal ahwali muqtahimi ya Rabbi bil Mustafa balik maqam sidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Hatur nuhun kana sagala rupi perhatosan, nyuhunkeun hapunten dina samudayaning kalepatan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.